Ayo sa didinten kumaha teh mah? Ah, sa didinten mah nya. Tawe kuli narika. Oh gitu. Oh iya murang kali nya. Lupa nyawat ieu dina hati bengkak 18 dinten eta teh ah da canak uwi teh. Ka bumi lewas nama di bumi. Da ah sok cen teh nya ah kamar urang kali. Badai milarian deh. Oh. Okay. Neng kalau nanya anak emel, badai nggak demo cai kau kayak gitu. Hei atuh siapa nih? Ma, nuju naon ma teh? Nuju sasapu. Nuju sasapu, oh iya nya, dang daunan murudu apa itu nya? Iya, kalakai. Oh, mohon. Balak. Serang ma saha itu punten? Macicin. Macicin, oh. Punten, nepangkan, lebih kang asar. Mohon. Oh, macicin lingi di dia sarang saha ma? Ah, nyarira we. Nyarira? Ayo cara we kemana gitu? Tos ngantun kan. Tos ngantun kan? Mohon. Oh, ayo sadidinten kumaha atau ma? Ah, sabidin kan mah. Ya. Tawe kuli. So kuli. Mohon. Oh. Buburu. Mohon. Esok ayahnya enak. Ayah. Da, di mana tuh tuang? So kuli. Orang kali datos iya. Terus narika. Oh gitu. Oh iya murang kali ya. Mohon ya teh. Oh. Murang. Mohon. Teteh sarang teteh saha ya teh? Sarang saha? Teh Wida. Teh Wida. Oh, murang kali na macicin. Mantu na. Oh, mantu. Mantu, mohon dapa meget murang kali abi mah. Oh, mohon. Sebelum kita lanjut, jika wargi suka dengan video Kang Asar, silakan like, comment, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan video menarik lainnya. Ma, sarang ma cicin ya itu? Mohon. Ayo ma teh di deteh, sorma tadi tos tegaduh caroge nya. Mohon. Ngantun kan? Ngantun ke teselamat. Kau selami. Orang kali nuju ke acara Rika, anu dua mah. Nuju ke acara Rika? Nemen, nu ageng we, anu istri nikah, teh nu dua mah teu acara. Oh, gitu. Ari, lan gaduh panyawat atau nanti kumaha? Mohon, gaduh panyawat, iya dina hati bengkak. Dina hati. Mohon dina hati di rumah sakit di Soreang. Oh, kengeng 18 dinten. Di rumah Soreang teh mohon. Terus 18 dinten eta teh. Di 18 dinten eta teh ah da canak uwi teh. Ka bumi lewas nama di bumi. Oh, teh kantos damang heulan teh. Henteu. Masyaallah. Abi mah nepi ka sareng we kitu ti teu damang ka rumah sakit nepi ka uih deui. Teuih uih abi. Di ditu baturan di bapanya.
Tos sabaraha lami teh si bapak? Sabaraha tahun kapengker? Aya genep tahun. Genep tahun kapengker si bapak. Berarti nuju murangkali nuju lelengohan kene sapa? Lelengohan kene anu dua mah pameget. Name anu Pang Ageung na we istri. Muhun. Ka itu ka urang pangalengan garis carogena teh. Muhun, muhun, muhun. Anu dua mah teu acan. Tipayun. Berarti nikahkan anu dua mah entos lelengohan ibu tehnya. Masyaallah. Atau ayeuna teh sa dinten pami wengi di batur. Nyarira. We. Nyarira. Nyarira. Masyaallah. Tos biasa kitu abdi mah da nyarira we di bumi ah. Muhun muhun. Atau pamisa di dinten kan nggak beduk? Nggak beduk. Nggak beduk. Upami nuju teu aya bedugan kumaha? Hanya cicing we. Cicing. Taya bedugan mah cicing. Mohon. Mana weh kitu memang aya penghasilan teh misalnya, tapi di murang kali masa aya? Hah? Di murang kali? Nyari nuju gaduh pangten heda murang kali ge nya. Mohon. Gaduh ieu. Tanggungan masing-masing. Mohon masing-masing gaduh murang kali. Mohon, mohon. Ah. Abi weh nyari ranten. Muhun, muhun. Upami teteh mah mantu na ya? Mantu, nyata oh, itu murang kali abi mah. Oh, muhun. Pangalit na eteteh. Eteteh, hmm. Oh muhun. Teteh mah sering mainten babantos di dia. Sering. Hmm, alhamdulillahnya. Da caraket eta nu bumi palihanap. Oh caraket, ngempal jadinya di dia. Muhun, ngempal anu dua mah anu pameget tungku di dia. Istri ungu nu di pangalengan. Muhun anu tebih mah da ngiring ka caroge pangitannya. Muhun ngiring ka caroge. Hmm, muhun muhun. Upami misalkan ieu sawerna teh kantos ngidapna kulit gitu. Muhun. Gangguan kulit mana? Kunaon eta teh sawerna? Aduh kada tar teh di parios. Oh gitu. Mung eta karaosna kumaha? Teu ada teu karaosna. Teu karaos. Matak teu di parios ge ah. Oh. Mung tiba-tiba robih begitu nya. Teu. Alhamdulillah upami teu karaosna naon. Teu teu karaosna naon. Alhamdulillah atuh bilikan sok aya gening anu panas atan buhan teh ieu mah nya. Alhamdulillah berarti aman ya mung benten warna hungu pangitan ya gitu. Ayo mata ayeuna yusa sabaraha taun? Duka ada di wang-wang nih ayo sepuhnya. Sepuh tipayun mada tegaradu. Ayo gitu we di tenanku. Eta bangsa kukira-kiranya perkiraan. Genep tilu hari di naka TPM. Gitu we di wang-wang. Ya perkiraan mah genep tilu gitu nya. Sepuh kapungkur maning tegaradu iya. Tepas ayeuna. Ayeuna mah makan tiap tanggal teh dicatetnya. Ayeuna mah pan gaduh. Ayeuna dia atuh kumaha? Eta bumi teh dugi ka dia nya nu mah teh. Sakia ditinggal si bapa eta berarti. Ditinggal si bapa. Berarti mah teh tos sabaraha lami lelengohan teh? Aya genep tahun. Genep tahun. Da sok sieun teh nya ah kamar urang kali. Badai milarian deui. Mohon. Okay. Tos mihapekeun anjeun ka urang kali. Ah. Mohon, mohon. Tolong kaneh di bumi mungi nyaliranya daripada misalkan salah pilih atau palaya barang tuang usaha pangitan. Mohon mohon laras laras. Upami asal kiat teh. Mohon ayeuna salira mah alhamdulillah nya. Alhamdulillah. Dajang alhamdulillah. Mung pangitan penghasilan mah pami aya bedugeun wae aya. Aya. Nah, tadi aya. Aya mah cicing. Hah? Tadi aya. Aya ngadamel kopi. Tadi teh alhamdulillah nuju usum panen kopinya. Mohon. Sadinten sok kenging sabaraha itu teh? Ah nya sadinten mah nya 3-3 aya nu 35 teh sami. 35.000. Mohon. Dina sasasih ieu mah ya. Dina sasasih anu damelna hungkul sabaraha hari biasana? Aduh ka atuh da pan kadang-kadang aya sasasih teh didamel kadang-kadang henteu. Oh kitu. Tarungal dinten. Mohon mohon. Dina sasasi aya sabaraha dinten ya kira-kira? Aya 15 dinten udah mah. Aya 15 dinten mah. Aya. Oh, alhamdulillah aja. Berarti aya lah kitunya kanggo tuang wae mah. Tuang nyari ramah. Mohon mohon alhamdulillah. Hari incu-incu sok kematuran. Kada tarbih da anu di dieu mah teu acan gaduh incu. Namanya eta ge hiji alit kene. Oh, alit kene ieu. Mohon.
Adik kene tacan ayan wageng muhun. Ayagen wageng da tepi. Tapi alhamdulillah nyamanya sok sanaos atas ninginya dia upami siang mah da mantu sok mantosan ya. Mohon. Alhamdulillah sok mantosan tuh berarti Sima alhamdulillah ya warga asar bersyukur punya menantunya solehah nih. Mohon. Sama soleh-solehah jadi sering bantu beliau gitu kalau siang. Mungkin kalau malam kalau ada apa-apa dan mereka juga dekat ya bisa melihat bisa nengok ke sini. Oh iya mah katitipan abis teh si Kang Asar pulang bukan mah di Allah Subhanahu Wa Taala kalau kak mah itu nya mana menarikat bahan kata tapi kalau atau nungunya ya, ngarepotkan ente ente mah atau nungun bisa ngarepotkan punten bisa abis tos ngawagal mah di dia sarang teteh sadayana nya amin amin atur nuhun amin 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 atur nuhun tetehnya mak sing disehatkan mak saya orang teteh sadayana jadi dia mak di kantor lainnya kok mangga mangga mak assalamualaikum salam.